Terima kasih. Tibalah saatnya kepada acara inti yang kita tunggu-tunggu, yaitu tausiah tentang Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada Al-Mukarram Kiai Haji Didin Misbahuddin, kepada beliau waktu dihaturkan. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi izhari sayyidil bashar. Wassalatu wassalamu 'ala khairil akhyar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil mahsyar amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha katsira. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Ilahi anta maqsudi waridoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ashabal fadilah wal a'izzah, hadratal mukarramin, para alim, para ulama,
para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para ustaz, para hujjaj, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, para imam masjid, imam musolla, guru ngaji, para kiai, para santri, anu kusim kuring dihormati, hapunten teu tiasa disebatan hiji-hiji, margi sim kuring henteu terang nami, oge waktos parantos wengi. Kersana Bapak anggota DPRD Kabupaten Cirebon, Kang Memet anu kusim kuring dipihormat. Kersana aparatur pemerintah Desa Sedonglor. Desa Sedonglor tikawit Bapak Kuwu sinareng rengrengan perangkat desana dugi ka RW RT-na anu kusim kuring dipihormat. Wabil khusus jajaran panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan salamina kenging rahmat tur dipasihan tetap semang sokomo katingali masyarakat terus nyarepeng berek, mudah-mudahan jadi saremang teu aya nu kaliw, amin. Anu amin pang tarikna cirining can kabagian. Kakantun pengatur waktu penata acara, para bapak, para ibu, para pemuda, para pemudi, tegakantun sadaya murang kali anu mudah-mudahan dimuliakan ku Allah, amin ya robbal. Bu Pak Araya iteh tersariap ngupingkan tausiah. Alhamdulillah katingali jamaah menipinuh, alhamdulillah sanajan cuaca tir ageng ang bujur kes panonton, tapi calik di pangawasan biasana sok gedehi, astagfirullah, gede hidayah di pangawasan gede hitut karamangi yang di setu. Ngeberek-bek kayak asup angin di gede hitut. Can lami minggu kamari abdi ceramah di Cianjuang. Aya nu kadari tu. Cung. Wih. Seurannya. Oh Cianjuang. Alhamdulillah ayeuna haladir deui. Menika tingali saremangat mulud, saremangat pangaos. Naon sababna semangat muludan, semangat pangaosan? Sabab urang yakin seyakin-yakinnya yen ngaran ruang riung di pangaosan komo muludan, yakin urang bakal jadi jalma nu loba doa. Astagfirullahaladzim. Loba duit deh. Ai ibu hayang loba duit, hayang loba doa. Butuh duit, butuh doa. Cek lamun aya dua acara bentrok di musola, Pak Kiai rek ijazah doa. Di balai desa Pak Kuwu rek babagi duit corona. Kira-kira ibu bapa bade sumping kamu sholat tak ke balai desa? Astagfirullahaladzim. Wajah-wajah pemburu BLT. Kurang doakan, mudah-mudahan sadaya jamaah hadir di dia sing jalan tenjal minu cinta Nabi, kaing syafaat di kanjeng Nabi. Ya desa Sedonglor sing janten koryah mubarokah, lembur anu dibarokahan, wargana soleh-solehah, rezekina berlimpah, salamet tina musibah, salamet tina wabah. Oge sadaya tariasa angkat ka Mekah sareng Madinah ngalaksanakeun haji sareng umroh, amin ya robbal. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sadayana bersalawat. Salamullah ala Toha. Sintararik salawat alana. Buktikan orang cinta Rasulullah. Sadaya jamaah,
mugi-mugi Gusti ijabah, hirup namu gi barokah, rezeki namu gi berlimpah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Amugi para ulama diparanjangkan yuswana, tiasa nuntun umatna menuju jalan ke syurga. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Mugi para panitia sinarang sadaya warga, barokah iya acara, salamatina corona. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Iya sadaya jamaah, mugiku Gusti ijabah, tiasa angkat ziarah ke Mekah sareng Madinah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim mubarik. Hadirin umatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Begitu datang satu Rabiul Awal nusok disebut bulan Maulid, spontan semua umat Islam di seluruh penjuru dunia ramai, semarak, semangat, antusias memperingati Maulid Nabi Muhammad nusok disebut cek urang sedon mah Muludan. Naon cenah? Timbul pertanyaan, pedah naon urang bet kudu ngaabadikeun Muludan, bet kudu urang bet kudu ngaistiqomahkeun Muludan. Pokona abdi pesen, urang mah sing istiqomah ngayakeun Muludan teh betul. Najan batur aya nu ngaharamkeun, najan batur aya nu ngabid'ahkeun, pokona urang sebagai Islam ahlus sunnah wal jamaah, apalagi kelompok Nahdlatul Ulama, pokoknya kita semua akan istiqomah sampai mati, kita akan mempertahankan Muludan. Betul. Sekali Muludan tetap Muludan. Betul. Mana orang mah Muludan. Lah eureun. Timbul pertanyaan, aya nu naroskeun ka sim kuring saha nu naroskeun, aya nini-nini geus kolot. Bisi di dieu nini-nini parawan. Aya nini-nini geus kolot naroskeun Aa Haji. Aya naon nini? Tita tadi Aa Haji nerangkeun Muludan, Muludan, Muludan leres. Ngan ini can ngerti palebah mana sabenerna pangna urang bet kudu ngayakeun Muludan, pangna urang bet kudu memperingati Maulid Nabi, naon alesanana sih pangna urang kudu memperingati Maulid Nabi teh naon alesanana? Naon alesanana pangna urang kudu memperingati Maulid Nabi? Cukup dua alasan bae nu rek dibahas. Sabaraha cenah? Aya dua alasan kenapa kita harus memperingati Maulid Nabi. Nu kahiji, dangukeun BN. Aya BN.
Maijah, Cejuju, Biaah, Bintin, Cetitin, Cetati. Tati manggihwe di mana-mana. Ulah malaweng bisi teu ngarti. Alasan pangna urang kudu memperingati Maulid Nabi nu kaheje liidharis syukur. Naon cenah? Hartosna pikeun nembongkeun rasa syukur, nembongkeun rasa. Pangna ayeuna urang ngarariung di dieu najan gede angin. Ngarariung di dieu najan tiris, najan tunduh, aya nu gering, aya nu waras. Kenapa begitu semangat? Sebab urang teh keur nembongkeun rasa syukur. Syukur kana naon? Nikmati Allah anu ageung urang dibere seorang nabi yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Lumatak batur tuh saremangat nyekel bendera gede. Pegal-pegal ge dicekelan. Naon nembongkeun rasa syukur? I love you Rasulullah. Nembongkeun rasa syukur. Oh geus eur tulisanna lah moal dibaca kabeh. Atuh moal ngaji-ngaji macaan we sepanduk mah. Jadi kenapa kita harus muludan hiji nembongkeun rasa syukur naon cenah Bu? Ku Allah dibereni nikmat nu panggedena salah satuna nikmat dibere Nabi Muhammad. Cik abi rek naros, Bu. Pak. Ayo Bapak jalmi tatunggul awi. Ditanya wat ngabarat tempe, Pak. Pak. Bu. Bungah tah henteu gaduh Nabi Muhammad. Nyaan. Cik ayeuna jawab sing jujur, jawab sing jujur. Leuwih bungah mana ibu dipasih artos samiliar jeung gaduh Nabi Muhammad? Atuh dua nana deh. Kedua nana ge bungah ngan leuwih bungah mana ibu dibere duit samiliar jeung dibere Nabi Muhammad? Bungah mana? Teu aya pilihan. Atuh golput nu kitu mah. Haram golput teh. Nya dua nana ge bungah kan gede mana bungahna? Punten ibu. Lamun si ibu ngajawab dengan hawa nafsu, pasti ngajawabna teh nya asana teh. Samiliar gitu. Lumayan cenah samiliar mah bisa ganti acuk, bisa ka emol. Osok ibu diajak ka emol ku salakina. Paingan maruyung kieu. Wajah-wajah kurang shopping. Abdi mah ka mall teh sok diagendakeun, Bu. Mall di wilayah Tilu Cirebon, Majalengka, Indramayu, Kuningan, Cirebon geus kaanjangan kabeh abdi mah sok diagendakeun Isra minal mall ilal mall. Ti mall ka mall. Bojo abdi masuk diajak ke mall, digandeng, dituyun. Tapi kabatur teh ngaromongkeun, haji mah abong kiai mini romantis, istri teh di mall ditutuyun we. Cek abdi ari istri di mall dituyun lain romantis, sabab istri mah lamun di mall teh dituyun sok ngaranjah ka mana-mana. Katingal aya gamis ngagaya bag hargana 2 juta geuwat ku abdi teh surudut. Aya kongkorong 50 gram surudut teu dikitukeun mah awewe sok ngopepang sagala dicabak. Bu. Lamun ngajawab dengan hawa nafsu, ibu ngajawab milih duit samiliar. Tapi lamun ngajawab dengan keimanan. Kalau kita menjawab dengan keimanan, tentu tidak ada bandingannya. Nikmat terbesar, nikmat teragung adalah diberi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uang 1 miliar kecil, mobil mewah kecil, harta dunia kecil, kebun yang luas kecil, istri cantik kecil, tidak bisa dibandingkan dengan Nabi Muhammad karena Nabi Muhammad adalah nikmat terbesar. Alhamdulillah.
Jadi mau ngajawab dua nana berarti Nabi disarwakeun yang samiliar. Teu saimbang. Duit samiliar mah leutik diaah. Gede kene nikmat dibere Nabi Muhammad, makanya kuduna lamun ngajawab dengan keimanan, nikmat mana, bungah mana dibere duit samiliar jeung Nabi Muhammad, jawab sing tegas. Eta dua nana deui bae. Cek kene diterangkeun. Aye biicihnya. Atuh teu ngarti-ngarti. Dua nana keneh wae. Robah ayeuna mah jawabanana, jawab dengan keimanan, bungah mana diberi duit 1 triliun dengan diberi Nabi Muhammad. Nikmat diberi Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad tidak bisa dibandingkan dengan Nabi Muhammad tidak bisa dibandingkan dengan har. Nabi Muhammad adalah nikmat terbesar, betul. Para rungah gaduh Nabi Muhammad bungah. Alhamdulillah. Naon alesanana pangna urang kudu bungah dibere Nabi Muhammad bu pak? Alesanana nu kahiji, sabab Nabi Muhammad teh diutus ka dunia sebagai uswah, eta sebagai naon hartosna uswah teh contoh, teladan, figur, idol. Jadi Nabi Muhammad teh diutus ka dunia teh jadi atau ustad di sini mah. Uswah. Ustad. Nabi Muhammad diutus jadi ustad. Nya ustad eta ge sami bae. Maksud nu abdi mereka diomongkeun lain ustad. Uswah. Astagfirullah. Kembali deui, alasan pangna urang muludan sabab nembongkeun rasa syuk. Pedah naon rasa syukur sabab urang diberi nikmat anu ag. Naon nikmat ageng teh dipasihan Nabi Muhammad. Pedah naon Nabi Muhammad bet nikmat ageng sabab nu kahiji Nabi Muhammad teh sebagai uswah. Naon uswah teh contoh, teladan. Jadi Nabi Muhammad mah sagala rupana picontoeun, turutan, tuturkeun, teladan. Ulah timbir teuing. Perhatian amat si ibu kepada saya. Terima kasih ibu. Perhatianmu begitu menyejukkan hatiku. Ya. Jadi Nabi Muhammad itu sebagai uswah, contoh, teladan. Makanya umat Islamah geus boga idola tibaheula nage, figur nage nyaeta Nabi Muhammad. Lamun ditanya siapa idola kita, jawab sing tegas Nabi Muhammad. Ulah juga barudak ngora jaman ayeuna ta parawan, si Desi, si Dewi, si Nopi. Ayeuna mah keur usum demam drakor. Drama Korea ketika ditanya siapa idolamu, Lee Min Ho. Ayeuna mah buat idola nate artis Korea. Ditanya siapa idolamu, Lee Min Ho. Siapa idolamu, artis Hollywood, artis Bollywood. Jawab sing tegas, idola kita Nabi Muhammad. Sungguh ironis, sungguh miris, alangkah bodohnya kalau ada umat Islam yang tidak mengidolakan Nabi Muhammad. Jangankan umat Islam, umat non-muslim pun sekarang banyak yang sudah mengakui kehebatan Nabi Muhammad. Bahkan ada seorang peneliti di Amerika meranking 100 orang ternama di dunia yang paling berpengaruh terhadap peradaban hidup manusia. Ranking pertamanya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Numatak ulah sok ngaidolakeun artis Korea. Idolakeun mah Nabi Muhammad. Kadangu Dewi, Desi, Nopi, kita, Memei. Jadi Nabi Muhammad teh sebagai uswah, contoh pikeun urang,
sakumaha firman Allah dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di sampingan tadi selempak ka kuping tapi can kompak. Coba sakali deui dikomando ku tangan abdi, mun tangan abdi na can eureun tong waka eureun nyebut Allahna, oke. Coba jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Engap ibu, panjang ting mah engap. Ning nu pondok wae. Sok atuh. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Pondok teuing panjang teuing eungap, pondok teuing protes. Teu karasa cenah. Nu sedang we. Ok sedang. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sedang. Jadi yakin dina diri Kanjeng Nabi teh geus ngagaduhan uswah ustad di ustad di sini. Ustad bae teh. Bogoh kapa ustad gitu teh. Sorry ya, walaupun ibu mencintaiku tapi aku tolak cintamu karena aku sudah punya istri. Kepedean. Sudah ustad di titik tadi. Uswah Nabi Muhammad teh jadi uswah alias con telat. Uswah dina naon wae ning? Hiji Nabi Muhammad teh uswah fil ibadah. Naon cenah barang? Uswah. Contoh dina masalah ibad. Jadi Nabi Muhammad hadir ka dunia teh jang nyontoan ibadah. Dalamun teu aya Nabi Muhammad urang moal bisa ibadah. Seandainya Nabi Muhammad tidak diutus ke dunia, urang sedong moal bisa salat. Da cek dina Quran mah henteu dicontohan salatna ge. Allah hanya memerintahkan salat dina Al-Qur'an. Wa aqimus salata, dirikanlah salat, tapi teu dicontohan. Bingung urang sedong lor, nya kumaha cenah cek urang setu teh abdi salatna. Datanglah Nabi Muhammad diutus ka dunia nyontoan salat. Saur Kanjeng Nabi, sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah sebagaimana kalian melihat aku salat. Oh. Dicontohan ku Nabi duhur 4 rakaat, asar, maghrib, isya, subuh, salat mayit. Salat mayit 4 rakaat. Dicontohan ku Nabi, salat duhur jiga kitu, salat asar jiga kitu, lamun salat mayit mah teu make ruku, teu make sujud, eta teh dicontohan ku Nabi na. Ulah ka ulah kena-kena mayitna korban corona. Aya salat mayit mah make ruku, make sujud. Bodoh eta mah nu salatna. Ulah kajadian di Majalengka aya lebe anyar, anyar dilantik. Lebena teh lain di dieu lain. Aya lebe anyar dilantik teu apaleun tata cara salat mayit. Aya nu maot atuh da gara-gara jadi lebe anyar ditah bae jadi imam. Imam salat mayit, Allahu Akbar. Nya nabet make ruku. Make sujud, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Aya beres salat, assalamualaikum, assalamualaikum. Makmum naranya, palebe ning ieu mah rada beda salat mayit teh bet make ruku, make sujud. Ecek lebena teh ngajawab, heuh pedah wae ieu mah mayitna dulur uing cenah kitu. Eta teu nyonto Kanjeng Nabi geus nyontoan ibadah. Punten Bu.
Lamun Kanjeng Nabi teu aya di alam dunia, lamun Kanjeng Nabi teu hadir ka alam dunia, ibu jeung bapa moal apal kumaha carana lamun keur salat lohor nu kuduna 4 rakaat si imam poho nembe 2 rakaat geus assalamualaikum. Pernah aya kejadian di dia salat berjamaah duhur 4 rakaat nembe 2 geus assalamualaikum. Pernah. Abdi ge pernah. Ngimaman salat assalamualaikum nembe 2 rakaat, assalamualaikum, assalamualaikum. Cek makmum, Pak Ustad, Pak Kiai, kapan nembe 2 rakaat? Dah manya, muhun. Aduh urang poho. Coba kumaha kondisi jiga kitu lamun eueuh Nabi Muhammad? Bingung apa urang kudu balik deui ti mimiti? Nah lanjut, ternyata Nabi memberi contoh lamun imam hilap nu kuduna 4 rakaat, nembe 2 rakaat geus assalamualaikum, maka salatna engke di mana inget lanjut bae rakaat katilu. Nabi pernah salat lohor nembe 4 rakaat nembe 2 assalamualaikum, assalamualaikum. Sahabat naros, ya Rasulullah, apakah engkau mengkosor salat? Cek Nabi, henteu kosor, gening nembe 2 rakaat ke salam. Aduh bener, poho saya. Langsung Nabi ngadeg deui ngalanjutkeun rakaat katilu. Alhamdulillah. Dicontohan ku saha eta teh? Jadi bungah teu gaduh Nabi Muhammad. Jadi caraan, jadinya tata cara sol. Sok ayeuna lamun teu aya Nabi Muhammad bingung kumaha carana lamun keur salat imam hitut. Mun kajadian kitu kumaha? Aya imam keur salat bismillahirrahmanirrahim. Tut. Batal salat. Kumaha kajadian mun kitu teh si makmum? Pan bingung mun teu dicontohan ku Nabi. Dijelaskeun dina fikih dauhan Kanjeng Nabi, lamun keur salat berjamaah imam batal salatna bari teu kanyahoan ku makmum, yeuh, dangukeun. Teu kanyahoan ku makmum, maka salatna teraskeun bae nepi ka beres. Makmum berjamaahna sah. Imam ulah eureun ngan keu geus bubar salat. Makmum bubar, imam mah salat deui, da batal imam nama, ari makmum nama sah. Lamun batal salat hitutna teu kanyahoan ku makmum. Tapi lamun imam hitutna tarik kanyahoan ku makmum, maka mau tidak mau eta mah si imam kudu mengundurkan diri. Ta ieu teh teori kepemimpinan, Pak. Teori pemimpin, Pak Polisi, ieu teh. Teori pemimpin, jadi pemimpin ge paku lamun nyieun kasalahan ku rakyat teu kanyahoan mah teruskeun bae mimpin. Tapi lamun geus kanyahoan ku rakyat, kesalahannya terbukti, kudu mundur, ulah nungguan di demo kitu. Ieu mah teori ceuk salat. Salat ge kitu, Pak. Teori salat kitu. Lamun imam ya, contoh imam. Bismillahirrahmanirrahim. Hitut pan hitut teh aya hitut nu teu disada. Aya hitut teh cek dina Sarah Sapinah, Pak, aya 3 macem hitut teh. Baca dina kitab Sarah Sapinah karya Syekh Nawawi Al-Jawi, hitut teh aya 3 macem. Hiji aya hitut nu bahasa Arabna disebut puswah. Naon puswah teh? Hitut anu bila sautin tanpa suara, eueuh suaraan tapi meledak bau. Nu kadua aya hitut nu bahasa Arabna disebut pusaun. Naon pusaun teh? Hitut anu bisautin khofifin, suarana teh lembut. Nu katilu aya hitut nu bahasa Arabna disebut durrotun. Naon durrotun teh? Hitut anu bisautin syadidin, suarana teh tarik. Dot. Tah, lamun aya imam keur salat, hitutna teu disada. Makmum teu arapaleun, lanjut bae nepi ka beres. Makmum berjamaahna sah.
ngan imam mah batal, engke kudu salat di sorangan. Tapi lamun imam salat keur salat hitutna tarik dot, maka imam kudu mundur diri. Di mana imam geus mundur diri, makmum nu di belakang kudu aya nu maju saurang ngagantian posisi imam. Eta teh ngaranna PLT, pelaksana tugas imam. Da imamna geus mundur gara-gara ngalakukeun kasalahan naon hitut. Jadi si makmum maju saurang ngagantian posisi imam. Tah eta teh teori fikih teh dicontoana teh ku Kanjeng. Alhamdulillah. Coba lamun teu apal conto eta bingung, aya imam keur salat, makmum tiluan, aya imamna hitut. Bismillahirrahmanirrahim. Tut. Eta si makmum kalah ka noel ka imam. Heh, ente keur salat hitut batal. Ecek nu tengah teh deui bet kalah ka ngomong. Heh, ente oge keur salat ngomong batal. Ecek nu pinggireunana, untung uing mah teu ngomong. Jadi batal sadai, eta akibat bod. Teu apaleun nu dicontohan ku Nab. Teu apal. Juga aya jelema sok pinter padahal bodoh. Aya 10 urang keur maracul, cul, datang waktu lohor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek nu sejen, euy uang ka masjid yeuh salat lohor heula. Ai pokna teh sok pinter. Alah, geus lohor mah teu kudu ka masjid, luhureun galeng oge sah. Cek nu sejen bingung nya kumaha carana salat luhureun galeng sawah. Geus tong loba tanya turutan be uing. Oke, Bos. Akhirna salat luhureun galeng sawah. Ai galeng teh pan leutik, ari jalma 10 urang. Rek berjamaah ngajejer ka gigir teu mahi, tungtungna berjamaah ngajajar ka tukang. Saurang-saurang jiga kereta. Memeh salat imam mere komando, tong loba tatanya turutan bae imam. Oke, Bos. Turutan imam, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Pas rek sujud musibah. Eta si galengna teh meureun leueur tas ditemblok ku leutak. Jadi pas rek sujud suku si imam ti soledat. Allahu Akbar saralak gara-gara ti soledat, jadi si imam nyejek sirah makmum nu ditukang. Allahu Akbar saralak jedak. Cek si makmum inget kana pesan imam, cek imam teh turutan bae imam. Kulantaran imam nyejek sirah urang, berarti urang euy kudu nyejek sirah nu ditukang. Tungtungna makmum nu kahiji nyejek sirah nu kadua. Nu kadua nyejek sirah nu katilu nyejek sirah nu kaopat. Nu pangtukangna bingung ieu uing kudu nyejek saha? Tungtungna lompat ka hareup imam dijejek jedak. Jadi batal sadai, eta akibat bod. Padahal mah geus dicontohan ku Kanjeng Nab. Jadi bungah teh henteu dibere nabi. Sabab nabi teh geus jadi ustad deui bae. Ustadi uswah teh naon con, conto naon nu kahiji, conto dina ibad. Aya nu protes, ahaji nya kumaha cenah pan abdi mah teu pernah kapanggih jeung Kanjeng Nabi oge. Lamun urang rumasa teu pernah kapanggih jeung Kanjeng Nabi, tinggal sering panggihan bae ahli waris Kanjeng Nabi. Siapakah ahli waris para nabi? Adalah ulama. Siapa? Lamun ibu ayeuna rumasa teu pernah panggih jeung Kanjeng Nabi, sing sering manggihan ulama, sebab ulama adalah pewaris ilmu cahaya iman dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang sedong lor, urang setu ngaku cinta nabi, hayang bisa panggih jeung nabi, hubungkeun sanad urang, cintai ulama, hormati ulama, hargai ulama. Ulama harus dimuliakan, bukan dipenjarakan. Ulama harus dihormati, bukan dicaci maki. Ulama harus kita pegang, bukan diserang. Betul. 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 Hidup ulama.
Ki seragam ti majelis talim mana ya? Ini bara langkir. Tos lalunas. Nah. Gampil. Sok sabaraha tinggal laporan. Ka panitia. Shalawat Nabi Muhammad. Shalawat Nabi Muhammad. Salli wa sallim da iman alahmada. Salli wa sallim da iman alahmada. Wal ali wal ashabi mang khod wahada. Wal ali wal ashabi mang khod wahada. Salli wa sallim da iman alahmada. Tararik salawatan. Salli wa sallim da iman. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wahai ibu bapak kudu cinta ka ulama. Wahai ibu bapak kudu cinta ka ulama. Sabab para ulama pewaris para anbiya. Sabab para ulama ahli waris para anbiya. Salli wa sallim da iman ala hamada. Salli wa sallim da iman ala hamada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wahai para jamaah urang kedah seueur ibadah. Wahai para jamaah urang kedah seueur ibadah. Lamun seueur ibadah hirupna tambah berkah. Lamun seueur ibadah hirupna tambah berkah. Salli wa sallim da iman ala hamada. Salli wa sallim da iman ala hamada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Allahumma salli wa sallim mubarik. Beres tahiji uswah pil. Astagfirullah. Uswah pil ibadah. Sekali deui coba. Urang teh pangnamuludan teh nembongkeun rasa syukur naon nikmat anu ageung ku Allah dipasihan Nabi. Aik itu pedah naon nut bararungah dibere Nabi Muhammad. Sabab Nabi Muhammad nu kahiji sebagai uswah teh naon con. Uswah dina naon hiji uswah pil ibadah, contoh dina ibadah. Beres tah hiji. Wios bade ngaleut heula. Wios bade ngaleut heula. Bismillahirrahmanirrahim. Dingin-dingin gini minum cucu. Sugar-sugar. Alhamdulillah. Ibu ngaleut.
Bapak ngaleut. Ya namena cai naon? Astagfirullah. Kasar pisan bahasa teh susu. Aye bahasa lemesna susu naon? Nenen. Jadi teh namena cai nenen. Jadi engke masih bapak mun bade meser kopi susu ABC ka warung nyebat teh bi meser kopi nenen ABC. Abdi masuk seger geus dibere nenen teh. Wih pengawasan nila leles capek dongkap ka bumi pun bojo sok nyuguhan nenen seger deh alhamdulillah matak abdi magus nikah teh beki lintuh cejuju bade kamana bade pipis geus nikah teh beki lintuh lamun salaki geus nikah beki lintuh ciri cocok susunya. Mun geus nikah beki begang ciri tidak cocok susunya. Mun geus nikah geringan bae ciri keracunan susu. Kada luarsa. Kayak panitia nyuguhan susu ka abdi susu naon ya? Hah? Susu sapi. Apal susu sapi mah moal dileueut. Abdi sok rada sieun raos-raos ngaleueut susu sapi ternyata sapina teu ikhlaseun. Abdi pernah ngadangu curhat na sapi jeung hayam. Eta si sapi jeung hayam curhat. Ngobrol bareng cek hayam. Pi sapi aya naon yam? Urang mah keuheul cenah ka manusia teh. Aya kitu kumaha ari daging hayam na bara reuki. Tepi rausum hujan urang ngilungiuhan di emper imah nasok ditenggoran. Cek hayam. Dijawab ku sapi sarua yam urang ge keuheul ka manusia teh. Aye kitu kumaha? Unggal isuk susu urang diremes-remes. Aye dikawin hanteu. Emang gua jablay. Alhamdulillah. Terang jablay. Jambu beak ku lalai. Jablay. Cerita masalah jablay abdi gaduh cerita menarik. Pas rek ceramah ka Karawang baheula can aya tol lewat jalur pantura. Eta pas abdi lapar di jalan teh liren ka restoran. Pas mobil abdi liren di restoran langsung mobil dirontok ku istri nu mararontok tur denok. Bari ngarangge rok katinggalin segede batok ngadaraplok. Alias jablay. Langsung ngetok-ngetok jendela mobil abdi. Malam om. Malam om. Ku abdi dibukakeun eta jendela mobil katinggalian abdi make sorban, make jubah derek ceramah. Mental malundur deui, buset salah sasaran. Kiai ieu mah kiai. Ku abdi ditanya, emang kenapa lo kalau sama kiai? Pokna teh sorry deh om, sorry. Ya udah deh kalau sama kiai gratis deh. Kenapa gratis? Hitung-hitung ngalap barokah. Jadi itu. Sugan wae petilasan kiai malari. Sina gitu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Hiji tanaon cenah bu uswah fil ibadah. Nu kadua. Naon deui uswah na Kanjeng Nabi pikeun urang. Nu kadua. Uswah fil akhlak. Naon cenah? Uswah fil akhlak hartosna contoh teladan dina masalah akhlak dina masalah. Jadi Nabi Muhammad hadir ke dunia di samping nyontoan ibadah oge nyontoan akhlak ka urang sadaya. Naon wae akhlak Nabi Muhammad teh nu kudu dicontoh ku urang? Seueur neng. Akhlak Kanjeng Nabi seueur. Nya, dangukeun ye trio wek-wek. Dauhan Nabi Muhammad uswah fil akhlak, akhlak nabi nu kudu diconto ku urang di antaranana nu kahiji, nabi mah selalu bastul wajhi. Naon bastul wajhi teh? Marah mae beungeut, marah mae wajah, nabi mah selalu tersenyum ka pendak jeung jalmi teh. Pikabungaheun batur nabi. Sing sararenyum ka
kapendak jeng batur teh ulah camber, ulah jamad, ulah man, jiga asup, nyung, nyungcung, mon. Nabi selalu memberikan contoh, selalu tersenyum. Kata Nabi, tabassumu ka fi wajhi ahika sodakotun. Senyum ka wajah dulur anjeun nyaeta sodako. Sodako, senyum ka wajah dulur teh. Penik cepenak jeung batur. Eh, dama. Assalamualaikum. Ulah mah ka penak jeung batur, rek ka mana? Hareup euy mah. Mampir heula. Nah. Raos teu kapendak jeung jalmi nu kitu. Duh, da teu mayar ieuh ibu. Sodakoh eta teh senyum teh sodakoh, sok matak sing sarareng. Kenapa harus senyum? Nabi selalu menyenangkan orang dengan tersenyum. Nu matak jalma nu kapangih jeung Nabi mah kageeran kabeh ge. Komo istri lamun Nabi Muhammad datang ka dieu, wah istri moal bisa sare kabeh. GR ku Nabi mah. Naon sababna? Kermah geus kasep Nabi Muhammad mah. Pangkasepna sakolong langit. Kermah geus kasep Nabi Muhammad mah pinter, jaba kapendak jeung batur teh senyum. Dajang naon kasep ge ari judes mah nya? Keur naon geulis oge judes mah nya? Tapi wajah biasa-biasa ge ari senyum raos. Nu matak sok sing sarareng. Sok bareng senyum. Atuh eta senyum geuleuk ka ieu. Ai senyum mah Bu, nah ai senyum teh naon? Ceuk budak mahasiswa jurusan bahasa Indonesia dina KBBI Kamus Besar Bahasa Indonesia, ai nu disebut senyum teh sebuah tindakan ekspresif yang menunjukkan rasa senang, terharu ataupun gembira dengan cara ngabeberkeun biwir saeutik ka gigir. Jadi senyum teh biwirna teh kagigir. Ulah tahareut. Kagigir gitu. Ulah kieu. Ieu mah monyong. Lamun cek matematika, cek budak mahasiswa jurusan matematika, ari senyum teh merupakan tindakan simetris. Naon simetris teh? Tindakan sama sisi. Jadi mun senyum teh biwir sisi kanan jeung biwir sisi kiri kudu sarua panjangna. Lamun ka kanan 2 cm, ka kiri ge 2 cm, ulah panjang sabeulah. Ulah kieu. Sinis nu kieu mah. Lamun ceuk ilmu tajwid, ceuk qori nu kurah maca Quran, ari senyum teh ibarat ngucapkeun huruf mim. Mim pan sok rada kagigir. Nu matak jalma tukang maca Quran mah arawet ngora, sabab sering ngucapkeun huruf mim. Mun sering ngucapkeun huruf mim berarti sering senyum. Sok ayeuna hudang sare jam 4 ibu digoda ti taseuri bisa moal. Rada hese baru ruten keneh hudang sare langsung digoda. Nang ning ning nang. Nang ning ning nang. Rada hese. Tapi ayeuna si bapa hudang sare jam 4 langsung sholat subuh. Dina sholat subuh maca surah Al-Fatihah. Dina Al-Fatihah geus sabaraha kali ngucapkeun huruf mim, berarti geus sabaraha kali senyum ta dina Fatihah we ge. Contoh Allahu Akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Smile. Bu, bu, komo kasalak, ulah sok buat ba. Ya masalah ki datang tas nyaba capek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kudu nama kieu cek si istri teh aa wilujeng sumping hapuntennya neng nembe tos ibak mama nembe tos ibak aa bade ngaleut naon hapuntennya aa ieu teh bade nenyuh
badannya nyuh kopi datu kabeli, badan ngangge susu datu kapeser, badan ngangge gula datu ayak, es tuning mung cai herang bengga genclangnya ah, mudah-mudahan sanaos cai herang sing jantan landong aus kangge aa, tapi disuguh karena bari senyum eta cai herang dicobian ku si aa. Karasa amis, naon sababna lain amis caina tapi amis kuningali senyuman istrina. Ulah ieu masa laki datang tas nyaba, assalamualaikum. Salam. Nyatos ti endi we mun nepi ka peuting. Oh, tas mampir heula ya perlu. Ulin bae. Munang naon? Teu munang naon. Capek atuh nyai pangnyuguhkeun cai. Hayang cai-cai we kudu we dilewekan. Itu apal kitu jalan ka dapur. Istri mah ongkoh gegelendang kitu tapi da dipangingkeun eta teh. Leres teh? Jaba make gula, make susu, make kopi. Ngan disuguhkeunana bari buat baeut kawas aeut jamedud kawas kerud. Najan eta cai make susu, make kopi disuguhkeun. Tah, hayang cai-cai we mah. Muni kudu we dilewekan. Najan disuguhkeunna make gula, make susu, make kopi diasaan kunu jadi salakina. Pahit. Lain pahit caina tapi kabait kapaitan ku akhlak istrina nu jarang senyum. Matak sok sarara nyum ibu sok baraeut ka salaki. Lamun nuju kumaha? Oh teu boga duit. Ayeuna aya istri jamedud geus 2 minggu. Ditanya ku salakina mamah, hay mamah kunaon manyun wae ka bapa teh, pokotna meureun. Batur mah geus meuli geulang anyar, kongkorong anyar, cincin anyar. Hay mamah cincin mas kawin 2 gram teu ganti-ganti. Lamun aya istri juga kitu geuwat cek bapa teh tos mah tong manyun teuing, enjing cuang ka pasar sedong, cuang meser geulang sagede pelek beca. Hay bapa-bapa osok manyun ka istri, osok baeud osok. Lamun nuju kumaha? Teu dibere ya Allah. Mun teu dibere. Oh jadi bapak-bapak mah sok baeut ka istri mun teu dibere. Aya bapak-bapak geus 2 minggu baeut we manyun. Ditanya ku sina bapak, aya bapak kunaonna teu baeut we ka mamah teh pokona teh nyemeureun. Geus 2 minggu aing mah perewet teu dibere-bere. Jauh-jauh usaha ti Jakarta balik ka lembur gara-gara corona. Datang ka imah pamajikan emen. Da salaki mah lamun istri keur emen teh sok jangar sirah nu luhur. Mata kada ibu-ibu ulah sok nolak ka istri ka salaki teh karunya bisi manyun. Di Majalengka mah aya salaki boga kahayang ditolak wae ku istrina. Tapi ka stres. Ngan gaul isaratna teh make isi pulsa. Tuh sim HP teh ya. Peuting ka hiji datang, mah mah isi pulsa yuk. Eta si istrina meureun capek tas di sawah nepi ka magrib. Kumaha ngajawabna cek istrina? Sorry pah, lagi gangguan jaringan. Peuting kahiji ditolak, peuting kadua ditanya deui, mah mah isi pulsa yuk. Kumaha cek istrina? Sorry pah, lagi enggak ada sinyal. Peuting katilu datang deui, mah mah isi pulsa yuk, ai istrina keur emen. Langsung ditolak, sorry pah, lagi low bet. Menang 10 poe, ege 10 poe, gantian istri nanu kangen ngajak ka salakina. Pah, pah, isi pulsa yuk, kuma cek salakina. Sorry mah, papa udah ganti kartu. Ganti kartu sama yang mana pah, ini yang banyak gratisannya. Mata kada ibu-ibu mun salaki boga kahayang ulah sok ditolak bisi ganti kartu. Mending ganti kartu ayeuh, double kartu alias nyanung. Wios ibu bapana nyara randung. Hah? Ulah yenu nyebut ulah teh kaciri korban sinetron ku menangis. Di Indosiar pan aya sinetron ku menangis istri nusok baper nonton lagi tapi kacerik. Ditanya ku abdi ge pun bojo nusok nonton mah abdi mah ngabaturan wungkul. Cik abdi teh neng kunaon nangis sedih aa itu suamina selingkuh ku pelakor. Terus neng kunaon nangis, neng geus sieun aa selingkuh. Ya Allah,
Emang kekhawatiran istri di mana salakina selingkuh tadi abdi rek narek mangkatnya ditaruh ke pun bojo kedual ka mana setu kada bisa nu geulis abdi tenang neng di pangaosan mah jarang aya nu geulis lobana geuni nini nih tak abdi luak lieu ka ditu ka ditu asa rarumek ya geuning ya Allah bu ulah sok buat ba ulah sok punyan pang tapi kudu senyum. Karena senyum adalah akhlak Nabi. Ulah kena-kena teu kabere bantuan duit corona bararaeun ka Pak RT. Aya di dieu teu kabere bantuan ngararambek aya. Astagfirullahaladzim. Laisa min akhlaqir rasul. Itu bukan dari akhlak rasul. Teu kabere bantuan nyalahkeun ka R. Aya nu maling hayam nempuhkeun ka R. Aya nu maling motor nempuhkeun ka R, dinu hajatan nempuhkeun ka R, aya rangga reuneuh nempuhkeun ka R. Bu, catet ya urang setu sedong, mun teu kabere bantuan tong ngararambek tong mararanyun tetap senyum, kabere bae alhamdulillah endongan, teu kabere tong mararanyun. Naon sababna? Punten Bu, tingali dina kitab Ayyuhal Walad karya Hujjatul Islam Imam Ghazali ngadawuhkeun, tong boro-boro menta jeung ngambek kana bantuan ti sultan ti pamarentah nembe ngarep-ngarep betoma eta cek Imam Ghazali wa huwa ifsaduddin, rusak agamanya, rusak agamanya. Si ibu nembe ngarep-ngarep ge rusak agama urang. Kadata teu abdinya, kadata teu abdinya. Eta teh rusak agamana geus kitu we komo teu kabere manyun. Menta nu martak ngaran Ahaji Didin Misbahuddin mah paling anti ngaran menta bantuan, paling anti ngaran ngarep-ngarep bantuan. Ngan mun dibere mah ditarima. Lamun teu kabere tong sok ngarep-ngarep. Leres henteu? Boro-boro bantuan ti pamarentah duit corona, abdi mah ceramah we ayeuna di setu, teu ngarep-ngarep dibere amplop henteu. Lain masalah eusina. Abdi mah nyaana ge teu ngarep-ngarep dibere amplop, dibere duit teu ngarep-ngarep. Naon sababna? Kacape-cape kudu diarep-arep, da teu diarep-arep geus biasana sok dibere. Leres kitu? Eta mah geus lumrah ti dituna. Keur basa ti Cihanjuang tadi ti Kamarang, abdi biasa geus ceramah teh amplop meunang, kardus meunang. Betul. Otihan Cihanjuang hari tanya. Jadi mah wah penting. Buah geus teu baruahan. Jadi ragu-ragu menang naonnya. Ulah ketang ulah toma. Eta mah kalepasan. Ulah sok ngarep-ngarep. Abdi mah tara ngarep-ngarep tara. Kumaha ceun lamun ti setu mah moal dibere amplop kajen. Uing mah moal menta jeung moal ngarep-ngarep. Ngan panitia teu boga kaera. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi harus selalu tersenyum. Ulah sok bararaeun. Siap senyum. Siap senyum. Apapun kondisinya kudu selalu tersenyum. Siapa yang harus senyum? Semuanya. Para pejabat senyum, masyarakat. Bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak, para pedagang, para petani, buruh pabrik, orang tua, guru-guru, orang kota, orang kampung, semuanya, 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 semuanya. Ulah senyum teh keur TikTokan bae. Budak ngora ayeuna mah kadang-kadang senyum teh surasa hareupeun HP keur TikTok. Tah sok TikTokan deh sih. Ipin, Upin, Mael. Ulah sok TikTokan.
mending kene sholawat. Dan udah orang desing gara-gara tol sholawatan, amin. Amin. Jadi ahlak Nabi nu kahiji naon cenah serik seny. Sholawat Nabi Muhammad. Sholawat Nabi Muhammad. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah sadayana ala toha rasulillah. Sing tarari sholatullah salamullah kurang tarik daripada SMS-an mending kene maca Quran, daripada sibuk WhatsApp-an mending kene kurang wiridan, daripada Facebook-an mending kene solawatan, daripada TikTok-an mending kene marhabanan. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Muhammadun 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 nabiyuna. Muhammadun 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 syafi'una. Muhammadun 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 nabiyuna. Ajib ajib. Muhammadun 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 syafi'una. Mudah-mudahan orang sadaya sing jadi jalmaan nu babari senyum. Nu kadua ahlak Nabi naon deui? Contoh dina ahlak teh Nabi mah jalmi anu ahli sodaqoh, eta ahli sod. Ahlak Nabi nu kadua selalu gemar bersodaqoh. Tiada hari tanpa sodaqoh. Komo ayeuna keur usum balai, usum musib, usum panyak, masih suasana pandemi virus koron. Mata kurang kudu boga penangkal na naon sodakoh. As sodakoh tu tadfa'ul bala. Sodakoh teh matak nolak balai. Ulah ai kana bantuan corona perebut. Ai sodakoh pambung-embung. Bener-bener pugu si ibi. Ai narima mamani pasegut. Bela anu teu miskin ngaraku miskin. Ai titah sodakoh harareseh. Naudzubillahi min. Bu, cik rek naros, mun aya nu menta sumbangan sumping ka bumi ibu, perasaanna bungah tarisi. Nyaan. Bungah. Uy uy enjing darongkap ka bumi ibu ieu euy. Marenta sedekah. Kuduna mah kieu, Bu, kuduna mah kieu mun aya nu menta sumbangan. Assalamualaikum. Buka panto. Kereket sebelah. Di mana neng? Ya abdi panitia muludan menawi bilih badai masihan sodakoh nakangnya muludan di blok setu. Kuma cek ibu teh. Alhamdulillah. Engkau adalah malaikat penjemput sedekah. Gara-gara hadir engkau, aku tidak usah sedekah jauh-jauh. Cukup sodakoh di payunan panto bae. Mangga iya 50.000 enjing sumping deui ka bumi ibunya. Aya nu kitu di dieu. Ulah ieu mah katingali budak mamawa proposal langsung cek bapana teh. Kunci panto. Tutupkeun hardeng. Ulah gararandeng beh majarkeun areuweuh. Astagfirullahalazim. Ulah sokor. Ulah sokpel. Capjah. Buntut kasir. Nu kitu mah ngaranna kor. Cap jahe merege hese keket meneng. Mudah-mudahan eta mah lain akhlak Rasul nu koret mah. Rasul mah selalu sedekah. Atuh ahaji abdi mah teu gaduh sedekah ku artos teteh naon. So fa in kana lahu malun
fal yatasoddaq bimalihi. Lamun urang gaduh harta, sodakohlah dengan hartamu. Lamun urang gaduh ilmu, sodakohlah ku ilmu. Urang gaduh tanaga, sodakoh ku tanaga. Teu bogana naon, cukup doakan saja. Dengan doa ge sodakoh ulah mah mere hanteu ngadoakeun hanteu kalah ngagogoreng. Goblok nu kitu mah. Aya panitia muludan, assalamualaikum ibu abdi panitia muludan. Mere hanteu kalah ka menta jeung menta wae tong ngayakeun muludan teu boga modal mah. Mantong ka ditu aing mah moal mere. Aya nu kitu. Mana jalmana mana? Teu ka dieu nyanggeus pangbejakeun wae nya. Tewak ka ku polisi. Lamun teu boga duit minimal ulah kitu bahasana. Assalamualaikum ibu abdi teh bade muludan manawi bade nyumbang. Aduh kasep hapunten hoyong nama sakalangkung ibu teh mung bujeng-bujeng nyumbang kangge muludan imah ge bade disita ieu teh mah teh gaduh hutang seut motor geus dijabal deui ku lesing da tunggakan teu teu kabayar imah rek disita ku bang da ageung teuing hutang ka bang hapunten mah teu bisa nyumbang mah ngadoakeun wungkul sing lancar acarana sing sukses seueur nu nyumbangna. Eta ge sodakoh, sodakoh doa. Itulah akhlak Rasul. Mudah-mudahan orang sing bisa nyontoh akhlak Rasul. Amin. Ya Robbal Alamin. Hoyong orang bisa nyontoh akhlak Rasul. Hoyong orang bisa nyontoh akhlak Rasul. Turutan doa nasa sarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tummanna waquduna wabiasana. Doa nas bayaram sanya untuk alak Rasul. Iji Allahumma tumana sing tuman. Kaduana wakudu nasing ngarasa kudu. Katilua biasana kudu dibiasakan. Insya Allah orang bisa nyontoh akhlak Rasul. Amin ya Robbal. Waktos tos jam 2. Kurang 2 jam setengah. Ge setengah 12. Abdi. Tingali ge setengah 12 jam 11 lebih 20 menit. Tadi abdi naik jam 10, ayeuna geus jam 11 lebih 20 menit. Jadi geus hampir sajam setengah abdi ceramah. Panjang keneh nu rek dibahas nama ngan waktos tos teu nyekapan jadi engke diteruskeun irah-irah mun abdi kasetu deui. Mun ka di deui meureun diteruskeun mun teu ka di deui nya tamat bari ngagantung. Mudah-mudahan sanes waktos tiasa tepang deui. Amin ya Robbal Alamin. Hayu urang akhiri kumaha shalawat. Shallallahu alal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli alaihi wa
ya rafi'ashani wa daraji atfata ya jiratal alami ya uhailal juhdi wal karami karimina wa dukhrina maulana Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain amin ya rabbal alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahira wa batina fi ibadikas salihin wa tashruna biha yawmal qiyamati min asyuhadai wa salihin Allahumma ja'alna wa ja'al awladana wa talamizana wa tilmizatina wa ustadana min ahlil ilmi amin ahlil khair wala taj'alna wa iyyahum min ahli dhar innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma anfa'na bi jami'i ulumina naf'an mubarakan lana walidinika walinasi ajma'in Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fi bi ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhirin lam tihali Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya kafiyal muhimmat Allahumma ya dafi'al baliyat Allahumma ya rafi'al darajat Allahumma ya syafi'al amrad Allahumma ya syafi'al amrad Allahumma ya syafi'al amrad Allahumma ya mujibad da'awat Allahumma ya arhamar rahimin sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Allahul muwafiq ila aqwamit tariq Allahumma hdina tariqal mustaqim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Amin amin Allahumma amin. Selesai sudah rangkaian acara pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Kami dari semua yang bertugas mengucapkan selamat malam. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Usyikum wa nafsi bittaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.